Anis, Anis. Ayo Amang. Sa, oh Gina. Mang aya Anis? Kela. Anisna nuju ibak. Oh, nuju ibak. Atas nya. Bagus we nya, Anisna keur ibak. Anis, Anis, ibak teh meni lila-lila teuing, kesel nungguan. Aki, itu anu ngaguran saha? Nah, atuh Nis, ah ganggu wae nyaho aki teh keur standby, eh keur santai. Ah, Ini cicing wae, ki aki teh. Jadi nunutan tunduh. Pangnakeun sakedap. Eh, ah, tapi nitah ka kolot ya. Heuh atuh ah. Anis, Anis teh kan teh keur mandi. Saha sih gegeroan wae tah tadi ah. Anis jeung tah. Bade ka saha, Neng? Aki, aya Anisa teu? Anisa? Teu aya ah. Jadi mah teh ngaran Anisa. Piraku teu aya kan Ibu Mina. Bener teu aya. Piraku aki ngabohong, aki geus kolot. Ah, Anisa babaturan Abi. Salah meureun. Hah, aki itu teh babaturan abi Gina, kakak diantap. Itu mah dan nanyakeun Anisa. Ka Anisa teh abi. Kan ada mah Anis, Lin. Atuh dah abi teh Anisa. Eh, nanyakeun Anisa, lain nanyakeun Anis. Eh, Oh, aki aki teh bodoh. Ayo Gina asup. Ayo. Eh. Aduh, budak teh kumaha langor geuningan ah.